Beres ngaji nginggik di dia gerak ibu-ibu duaan tiluan opatan gerak ngarariungnya. Oh isuk langsung dibahas isuk teh. Mah penting, yo penting. Baru kieu bibir nanti Pak Ustad. Oh, ayo dia mah moel, engke ngingkik balik jadi ngomongkan aing kata gue. Oh, moel henteu aing nyaho. Hah? Naon sakaya deui? Oga aing bisa di video. Ieu mah pakowo lamun jeung ibu-ibu ngaji kudu rame heula. Kalau kamu udah ngerti aing nyaho ngaji zaman kiwari mah lain udah ngerti udah rame. Iya lamun panitia manggil mau balik kapaka ku ibu-ibu. Kumaha cek ibu-ibu? Mantep panitia tahun ieu mah. Alus cenah gitu. Di mana eta? Di Ciamis. Mun kapake. Lamun teu kapake kumaha? Di mana bisa mau balik di Ciamis? Jauh-jauh. Geus biasa nasi kukut gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Ayyuhal hadiruna wal hadirat, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas sami'ul basir. Al-ayah. Wa qala an-nabiy Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna awwala ma yuhasabu bihi al-'abdu yawmal qiyamah min 'amalihi salatuhu. Al-hadits. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Kahatur para alim, para ulama, asatid wa asatidah
para kiai, habaib. Mudah-mudahan sadayana guru-guru urang anu aya di ieu wewengkon, anu hadir oge nu teu tiasa hadir, sadayana aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Ais pangampih pepayung lembur pangarsa Bapak Kuwu miwah kulawargi kalebet reng-renganana Bapak Ketua MUI Desa Lemah Sugih Desa Mekar Mulia, Ketua MUI Desa Mekar Mulia, Kecamatan Lemah Sugih, Majalengka, BPD kalih LPM Karang Taruna, Bapak Kadus, Bapak RW oge Bapak RT, tokoh pemuda, tokoh agama, Ketua DKM Masjid anu aya di ieu wewengkon. Muga-muga disarangan ku pitulung Allah, amin. Bapak-bapak, ibu-ibu anu hempak merbayaksa sok sanaos ieu kondisi nuju ngerecek hujan. Asa eunceup lamun keur hujan kieu eut susu. Mudah-mudahan ieu acara tiasa ngahaneutan hate urang sadayana sehingga mulih di dieu hate urang ruhai kabeh. Ruhai ku ilmu, ruhai ku amal, ruhai ku iman. Nambahan ilmu, nambahan iman, nambahan amal. Sebab dina poe kiamah aya jalma anu eta jalma kalintang handeueul, kalintang hanjakal. Aya golongan anu bakal ngarasa hanjakal, dia merasa menyesal seumur hidup. Dulu waktu hidup di dunia kenapa tidak menyisakan waktu untuk mencari ilmu? Kalau dia tahu akan seperti itu, maka dia tidak akan pernah meninggalkan untuk mencari ilmu. Nu kumaha eta teh? Asyaddun nasi hasratan yaumal qiyamah. Pang banget-bangetna penyesalan nalangsa balangsak jalma isukan di poe kiamah nyaeta rajulun lalaki amkanahu talabul ilmi fid dunya, anu manehna kongang mungkin kaburu neangan ilmu tapi gening teu daek neangan ilmu, maka eta jalma bakal ngarasa rugi. Saking rugina manehna kabulit ku penyesalan sehingga eueuh obat, eueuh kesempatan keur ngulang deui. Rumawi Pak, Bu, gagal di dunia masih bisa dicoba. Leres kitu. Leres kitu Pak. Baheula urang keur ngora teu kaburu ayeuna rada kolot, aya waktos salse, maka tiasa dimanfaatkan supados urang teu kalebet jalmi anu bakal menyesal. Muga-muga wengi ieu disarangan ku para kiai, disarangan ku para ustad, guru-guru urang sadayana. Ieu riungan urang, riungan anu barokah. Abdi yakin jamaah nu sumping ka dieu sadayana bukan karena kecintaan kepada Ustad Ruhai, tapi karena kecintaan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangga sing merenah tumanina regepkeun ulah luak lieu kana awak batur, sebab awak urang ge can pati beres. Ulah luak lieu kana hirup batur, sebab hirup urang ge can pati lempeng. Ulah ngurusan wae masalah batur da masalah urang ge teu leuwih leutik. Ulah ngucik-ngucik wae dosa batur da dosa urang ge teu leuwih leutik. Tapi eta bahasa punten sanes berarti urang ngantunkeun amar ma'ruf nahi mungkar, tapi dina pada perjalanan tobat hayu urang pabisa-bisa supaya urang kabehan paburu-buru wasari'u ila magfiratin
paburu-buru orang paheula-heula karena panghampura Allah. Betul. Leres ma araya mangga cek urang maos heula sholawat pokona mah wengi ieu urang ngumpul di dieu sing aya bawaeun sing aya candakeun uih sing aya bawaeun balik leres kitu. Naon wae ku eueuh bawaan sendal batur kadinya. Pokona sing aya bawaeun bawaeun balik. Yuk mangga. Ari carita mah carita. Aya benerna, aya nyegogna, betul. Ari maca sholawat mah bener kabeh. Mudah-mudahan ku maca sholawat ieu manah urang dijembarkeun. Agama urang ditulungan ku Allah. Dunia urang ditulungan ku Allah. Akhirat urang ditulungan ku Allah. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya arhamar rahimin.
Ya Arhamar Rahimin farrij 'alal muslimin ya Rabbi bil balligh maqasidana ma madha ya wasi'al karami astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Sasarangan Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Tingali rarai ibu rama masing-masing kupanon hate. Mangga tingali rarai ibu rama masing-masing. Tetep kupanon hate pamentu ibu rama masing-masing. Nusok melak ka urang. Nepi ka awakna kaserang ku penyakit lain hiji dua. Nu tadina jag-jag belejag nepi ka teu aya upaya teu aya daya balas ku capek ngurus anak. Dangat ayeuna urang dihargaan ku batur dihormat ku batur diajenan ku batur dipikolot ku batur dijadikeun tokoh masyarakat ku batur dipi guru ku batur eta teh kanyaah indung bapak urang. Eta teh kanyaah guru-guru urang. Maka wengi ayeuna ieu kumpulan urang muga-muga aya pahala nu ngocor ka kuburan ibu rama urang. Aya lengkah urang nu jadi pahala nu ngocor ka pakuburan ka makbaroh ibu rama urang ka makbaroh guru-guru urang. Danget ayeuna nepi ka danget ayeuna urang can bisa ngabales mulang tarima kanu jadi jasa indung bapa. Laras kitu. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Di yaumil akhir pamugi abdi sing janten ngahiji sareng ibu rama abdi ngiring nabi ka sawargi. Amin. Ya Nabi salamun alaik, ya Rasul salamun, ya Habib salamun alaik, salawatullahi alaik. Di yaumil akhir pamugi abdi sing janten ngahiji sareng guru-guru abdi ngiring nabi ka sawargi. Ya Nabi alaik, ya Rasul salamun, ya Habib salamun, salawatullahi alaik. Di yaumil akhir pamugi abdi sing janten ngahiji sareng pasangan hirup abdi
Giring Nabi ka sawargi ya Nabi ya Habib salamun ya Rasul salamun salawatullah. Tingali rarai putra putri urang masing-masing ketuah ke dosa temais temelum gara-gara kabodohan urang salaku kolot anak milu cilaka. Gara-gara kabodohan urang salaku kolot nu jadi pamimpin kudu nama jadi tuturus laku lampah ke anak. Sapopoe jadi teladan, sapopoe urang teh nuduhkeun jalan bener ke anak. Tapi gening urang teh lepas tanggung jawab ngan ukur bisa ngurus jasadna tapi urang can bisa memeres batin. Tapi ka anak teu wawuh jeung Allah, anak teu wawuh jeung Rasulullah. Maka ketika urang ngagaduhan anak teu wawuh jeung Allah, teu wawuh jeung Rasulullah, teu saeutik kolot anu hirup di masa tuana nyeri hate kulaku lampah anak. Teu saeutik kolot nu kasiksa kulaku lampah anak. Kalakuan anak lain nyengitan ngaran kolot tapi kalah ka ngababauan ngotoran ngaran kolot. Nepi ka urang paeh poso hayang ngadangdanan akhlak anak tapi da geuning aya geus gede mah hese ngagulak gileukna. Liri ibarat tatangkalan anu geus gede moal bisa digulak gilek, moal bisa dipungkal pengkol. Tapi lamun eta tatangkalan leutik keneh insyaallah dikuah dikieu kitu insyaallah. Mata kukumpulan urang ayeuna adalah salah sawiosna keur nyaangan hate utamina keur nyontoan kamurang kalih daek hirup babarengan sauyunan saigel sapamadegan komo ngaran hirup salembur urang sesama umat Kanjeng Nabi. Hayu urang silih tulungan. Betul? Silih hampura. Laras? Bade silih tulungan? Bade silih hampura? Mudah-mudahan hirup urang di paparinan katenangan. Amin. Hoyong ibu tenang. Asli. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi ta'ala yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah. Teu kapati-pati hiji kumpul hiji kaum kumpul di hiji tempat. Naon tuh ieu ngarayap kana irung? Teu kapati-pati hiji kaum kumpul di hiji tempat di satu rumah. Di rumah Allah, di majlis, di masjid dibacakan didinya ayat-ayat Allah, maka Allah moal maparinan perkara kecuali opat rupa. Hiji, Allah ngalungsurkeun katenangan dina hirup. Hoyong tenang hirup. Lamun urang hoyong tenang hirup peupeujeuh. Ulah elat ka pangajian, ulah hese ka pangaosan. Lantaran lamun jalma teu indit ngaji rek kumaha mendak ilmu. Betul? Lamun jalma teu boga ilmu rek kumaha amal di dunia. Laras gitu. Jalma teu boga ilmu rek kumaha manehna ngaapikan salat. Laras gitu. Ukur ungkad mah batur ge barisaeun, tapi urang salat teh hayang salat dohir batin, urang ngalaksanakeun salat leres-leres secara dohir batin. Muga-muga urang tiasa ngalaksanakeun. Amin. Ya Rabbal alamin. Para sepuh sadayana dumasar eta mangga urang sami-sami niatan penting ieu supaya urang jadi contoh ke anak-anak urang. Nu kahiji jadi contoh dina cinta ka Kanjeng Nabi, jadi contoh dina urang neraskeun perjuangan Kanjeng Nabi supaya generasi sabada urang teu pareum obor, generasi sabada urang masih keneh nyekel pageuh tetep renggenek kana Quran sareng sunnah. Amin. Ya Rabbal alamin. Numawi besar harapan urang kumpul di dieu nyucikeun hate ngabersihkeun dohir batin sakumaha kama qala maherjin
Tohirul qalbi. As-salatu wassalamu alaika ya Rasulullah. As-salatu wassalamu alaika ya Habiballah. Khud biyadi, khud biyadi. القلب نقي ذاكر لله المصطفى صفي صلى عليه الله أخلاقه وصفاته سبحان من سواه هو قدوتي وحبيبي ودعوة النجاة يا رسول الله يا حبيب الله واكتب لنا نلقاه ندعوك يا رباه مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي صل عليه يا ربي صل عليه يا ربي صل عليه صلوات الله عليه. مولاي صل وسلم على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي صل عليه يا ربي صل عليه يا ربي صل عليه صلوات الله عليه. Allahumma salli wa sallim wa barik. Moga-moga nu maca sholawat sing jembar hatena, jembar hirupna, barokah umurna, barokah rizkina, soleh solehah murang kalihna, anu gaduh salaki sing janten imam anu soleh, anu gaduh bojo sing janten bojo anu solehah. Eta dua nana muga-muga kumpul babarangan jeung anak turunan anak di surga.
Sebab ku pepelakan di dunia manehna jadi bagja. Bu, hoyong bagja hirup dunia akhirat hoyong. Hiji sing gede hampura. Naon cenah cek? Lamun urang hoyong bagja sing gede hampura kabatur. Nu kadua ulah hampuraeun sakai deui. Hiji naon? Sing gede hampura. Dua ulah jadi hampuraeun batu. Hiji sing gede hampura. Tah urang mah jalma mah sifatna al insan mahalul khoto wan nisyan paku. Oh mohon aya. Ari jalma mah karakterna teh tempatna salah jeung poho. Matak sing gede hampura ulah kawas urang can pernah nyieun salah, can pernah nyieun dosa. Pangeran bae nu maha hampura, lautan hampura. Kanyaahna, kaheman, kadeudeuh, hampurana leuwih gede tibatan bendukna. Sok geura larapkeun, geura sanes larapkeun. Rampak geura hulu angan masing-masing. Loba keneh taatna, loba keneh maksiatna urang. Iya hirup urang masing-masing. Loba. Ya. Loba eneh taat maksiat. Oh. Loba keneh taat, nah loba keneh maksiat na ieu urang. Sok hitung ku abah timiti abah ngora ya. Pika ayeuna loba keneh taat atau loba keneh maksiatna. Lamun lain kanyaah Allah, lain Rahman Rahimna rahmat Allah, ieu hirup urang kawas kumaha. Da geuning urang malamun keheul ka jalma hayang nindes bae, betul. Sok urang Nabi Adam maksiat sakali dikaluarkeun ti surga, urang dieu sabaraha kali maksiat untung teu dikaluarkeun ti dunia. Betul. Oh, urang dieu sabaraha kali nyieun salah. Enggal tahun telat we PBB. Untung ku pakuwu teu dicoret dina BLT. Betul. Ayeuna lamun urang ngalarapkeun dina kahirupan, sabaraha kali urang nyieun dosa. Tapi geuning Allah masih keneh mere kesempatan. Padahal cek malaikat, Gusti, hamba Gusti tingali tuh. Gusti, tingali hamba Gusti. Ai rizkina dituangan. Ai oksigena dihirup. Ari dunyana dicicingan. Tapi geuning kana parentah Gusti leuir, kana parentah Gusti liat. Aya nu kitu. Kumaha sok Allah? Keun Jibril. Keun kami ngantosan tobatna. Diantosan ku kami, didagoan ku aing tobatna. Eta Allah rindu kana tobatna jalma nu maksiat, kana tobatna jalma anu sok nyieun dosa. Tah urang-urang kawas kieu sing jadi kesempatan keur urang sebab umur teu nyaho hirup, teu nyaho paeh dimangsa. Terus gitu. Matak mun bisa mah urang hirup teh sing gede hampura kabatur oge ulah jadi hampuraeun, ulah jadi hampuraeun batur. Nu kumaha eta hampuraeun batur? Hiji aya 3 golongan anu eta 3 golongan teh kaasup jalma cilaka. Pedah naon kaasup jalma cilaka? Lantaran eta salatna boro-boro ditarima, diangkat ge moal. Nu kumaha nu 3 golongan teh? Rajulun amma qauman wa hum lahu karihun. Lalaki nu jadi pamimpin sedangkeun nu dipingpinna mika ngewa ka manehna. Naha geuning eta dipika ngewa? Sebab hiji bodoh. Naon cenah apa? Bodoh. Lamun lalaki bodoh alamat cilaka pamajikanana. Lamun lalaki bodoh alamat cilaka anak-anakna. Rek kumaha mimpin rumah tangga lamun bodoh mah. Leres gitu. Matak leres. Tak bener ieu di dieu mah loba teh lalaki lain awewe. Ce.
Loba bikang loba lalaki iya. Oh loba bikangnya angger. Lamun lalaki bodoh rek kumaha mimpin rumah tangga. Lamun bapak bodoh rek kumaha bapak nuduhkeun bener kanu jadi anak. Riwayat Nabi Yakub nalika bade pupus. Nalika Nabi Yakub rek pupus Pak Bu. Anjeunna wasiat kanu jadi putrana. Hei anak king. Hei anak-anak. Kuring ka dieu kumpul kabeh. Begitu kumpul kabeh. Aya naon Pak? Kumaha cek eta Nabi Yakub? Ma ta'buduna min ba'di. Rek ibadah kana naon anjeun sabada kami maot. Dina detik-detik anjeunna rek naon? Rek maot, rek pupus. Ngawasiatkeun heula kanu jadi anakna. Rek nyembah saha maneh sabada kami maot. Kumaha cek anak-anakna? Kami rek nyembah ka ilaha aba. Ilahaka wa ilaha abaaka. Kami rek nyembah ka pangeran anjeun jeung ka pangeran bapa anjeun. Saha tegesna Nabi Ismail, Nabi Ibrahim alaihis. Maksudna kumaha? Kami erek nyembah pangeran anjeun tegesna Allah jeung pangeran Nabi Ibrahim tegesna Allah keneh jeung pangeran Nabi Ismail tegesna Allah keneh. Ieu maksudna turun temurun. Urang kudu ngalungsurkeun kudu maparinan ajaran nu bener ka anak-anak urang. Ulah nepi ka anak-anak urang parem dina leungeun urang. Bo. Jadi didikan urang ayeuna berat ka dunia atawa berat ka akhirat? Eta ibu lamun ngahudangkeun anak kumaha? Jang geura hudang bisi subuh kaberangan atau jang geura hudang bisi sakola kaberangan. Nu makna? Dua nana. Lamun eueuh ngahudangkeun anak bisi subuh kaberangan sakola moal kaberangan ce. Heeh kecuali molor deui jeung eueuh. Mindo. Tapi lamun eueuh ngahudangkeun jang geura hudang sakola kaberangan, pasti nu ngadakeun jam 6. Betul. Tah. Jadi kumaha atuh? Urang contoh ka eta. Ngawuhkeun anak ka Allah, ngawuhkeun anak ka Rasulullah supaya urang hidup di masa tua henteu nalangsa. Henteu nalangsa. Maka kewajiban urang pakuwu salaku kokolot kokolot lembur atanapi kokolot hareupeun anak sing salawasna jadi tuturus laku lampah. Kumaha? Ieu tuduhkeun ka anak supaya anak bener-bener nyekel pageuh aturan Allah jeung aturan Rasulullah sebab zaman ayeuna mah linu ceuk ku usum nu kieu mah laras teh. Usum nu kieu mah. Naon sababna? Sebab zaman ayeuna jeung zaman urang beda ceuk. Zaman urang laleutik mah baheula teu loba teuing naon. Teu loba teuing gogodan. Nya ge aya teu mahabu kawas ayeuna beda tantanganana. Oh baheula mah paling ge uli naon atuh ceuk. Baren, congklak, naon deui? Backless, naon deui? Oh, sapintrong, naon deui? Gatrik. Oh. Baheula mah arulin teh model kararitu. Ayeuna mah lain deui. Laras kitu. Ih sok ayeuna mah rek sakola nyoo. Balik sakola nyoo. Arek dahar nyoo. Tos tuang nyoo. Rek sare nyoo. Udang sare nyoo. Tuh pamajikan betul dicoo-coo. Hah, aya HP dicocok aya pamajikan? Henteu. Hah? Bo, siap urang ieu naon ngaranna teh? Siap urang ngadidik anak supaya saimbang siap. Ulah kieu pikiranana eueuh, sia lamun teu sakola moal boga ijazah. Mun teu boga ijazah moal bisa gawe. Mun teu gawe moal boga. Mun teu boga duit moal bisa dahar barang dahar. Mun teu bisa barang dahar moal bisa ngising sia.
Laras gitu. Tah aya nama urang naon? Aya nama urang robah pola pikir sing saimbang. Sing naon cenah, Cek? Sing saimbang. Naon maksudna saimbang, Cek? Dunyana urang jejehkeun, akhiratna oge urang jejehkeun. Dunyana ku urang jejehkeun, akhiratna oge urang jejehkeun. Naon sababna? Tuh tingali si bapak nanggung. Boh nanggung cai, boh nanggung pare, boh nanggung jukut, boh nanggung suluh. Tingali lamun eta rancatan berat sabelah kumaha kaayaanana? Hah? Atuh nya tonggongna bengkung, lumpangna rumpal rampeol, gara-gara naon? Teu saimbang. Kitu manusia hirup di dunia. Dunyana dituntut ari akhirat poho teu dinaon, teu dijejehkeun. Akhirna lieur hirup teh. Kulantaran berat sabelah. Akhirna naon? Dunia diteteangan ibadah poho. Padahal adan kadenge atau ajakan ka pangajian kadenge, tapi eta jalma dasarna serab ku dunia berat sabelah. Da tadi naku urang kurang jejehan, kurang ajak, kurang warah, akhirna budak hirup teh jadi berat sabelah. Kokoloyongan tah kawas jalma nanggung suluh, nanggung cai, nanggung jukut. Kokoloyongan kawas nu mabok, leres teu? Matak jalma ge nu mabok ku dunia kokoloyongan hirup teh. Teu kabitaeun ku ganjaran pangaosan, teu kabitaeun ku naon? Ku ganjaran ngaji, teu kabitaeun ku ganjaran berjamaah. Di bejaan ge di bejaan haram. Masing-masing bae nafsi-nafsi cenah ulah openan. Ngomong sia masing-masing nafsi-nafsi, da anggar paeh moal bisa nafsi-nafsi. Butuh ka batur urang teh leres. Leres kitu. Majar maneh cenah ustad comel-comel teuing hantem wae ngurus bang emok cenah nafsi-nafsi pepeureuheun cenah mere henteu. Ukur nepikeun batur mah. Naon cenah? Ukur nepikeun eta mah didenge seug henteu kajeun. Betul. Laras. Bu. Jadi kira-kira lamun aya jalma anu mere nasehat, kira-kira lamun aya jalma nu ngageuingkeun erek ditarima moal. Bade ditampi moal. Moal pundung. Moal nyesel. Moal kasinggung. Moal nojer balik ti heula. Moal ngomongkeun. Saksi. Ya kos insyaallah. Engke beres ngaji geura. Beres ngaji ngingkik di dia. Pak Ustad. Beres ngaji ngingkik di dia geura. Ibu-ibu duaan, tiluan, opatan geura ngarariungnya. Oh, isuk langsung dibahas isuk teh. Mah penting? Yo, penting. Bari kieu bibirna teh Pak Ustad. Ayo dia mah moal engke ngingkik balik jadi ngomongkeun aing eta geura. Oh moal henteu aing nyaho. Hah? Naon sakaya deui? Oga aing bisa di video. Ieu mah pakowo lamun jeung ibu-ibu ngaji kudu rame heula. Kalau kamu udah ngarti aing nyaho ngaji zaman kiwari mah lain udah ngarti udah rame. Ieu lamun panitia manggil mau balik kapake ku ibu-ibu. Kumaha cek ibu-ibu? Mantep panitia tahun ieu mah. Alus cenah gitu. Di mana eta? Di Ciamis. Mun kapake. Lamun teu kapake kumaha? Di mana saya mau balik di Ciamis? Jauh-jauh cenah. Geus bae cenah si kukut gitu. Ayo nyok itu mah cenah geus bae cenah di lembur cenah. Naon gitu? Teu rame. Karena nu penting mah jeung ibu-ibu mah rame we heula. Urusan ngarti nomor 17. Itu Pak Kuwo. Lamun teu kapake ku ibu-ibu, geus eta panitia beak isuk-isuk dicahcer.
Oh, bangun jika nu nyumbang gede teh gitu. Cek ketua panitia, emang oce nyumbang? Ih, aing mau unggal tahun ge nyumbang. Mana sabaraha duit? 5.000. Aing nyumbang 5.000, aing ngomong bebeakan. Terus sakitu ge alhamdulillah komo tadi mah aya santunan yatim. Muga-muga tah nu atos nyantuni yatim berkah rezeki. Eta yatim isukan bakal jadi cengcelengan. Anu teu acan muga-muga sing tiasa ngalakonan. Sehingga jalmi-jalmi anu nembe nyaksikeun kana disantuni yatim muga-muga teu di dieu ge disusulkeun ka imahna. Hayang Gusti abdi ngan rek mere di dieu teh isin ja aing bolorah mere yatim aing ge kacarucut. Jadi lagi aing teu balik-balik kumaha ceuk jadi aing bolorah mere yatim aing ge bereun. Aing bolorah boga duit salaki kitu gablek. Aya rangda di dieu. Rangda Ruhai aya. Rangda Hitachi aya. Rangda Toshiba aya. Pakowo rangda teh rupa-rupa. Aya rangda Ruhai eta mah 30 tahun ka handap. Mujihna cametrok. Aya deui rangda Hitachi 30 tahun nepi ka 40 tahun. Nya aya keneh geutahan gitu maksudna. Iya tukang son ulah milu seuri atuh. Pan urang mah di panggung ieu urang mah pengisi acara. Tong milu seuri nah milu seuri. Jadi aya rangda anu Hitachi mah 30 tahun nepi ka 40 tahun. Naon Hitachi? Hideung tapi cihuy. Nela pakowo tinggal ngeh kayak we sarangan deula. Oh, lain power teh seserian sareng kasetrum horeng. Nu katilu aya deui rangda Toshiba. Tos hideung bau. Naon KTP? Anjay si eta. Aya deui cenah cuk urang lemah sugih mah kolot rangda KTP kolot tapi pulen. Bo, oi, moga-moga anu parantos nyantuni yatim dibarokahkeun ku Allah. Digentosan dunia jeung akhiratna. Utamina kana parentah Allah mugia eta jalmi sing dines sing tigin. Sehingga eta manehna gara-gara nyantuni yatim Allah maparinan pitulung ka anjeunna dina ngalaksanakeun syariat. Nu teu acan, nu teu kaburu, nu teu kaduga, muga-muga disusulkeun. Eta marek nembrak merekna kawas tadi atau rek susulubutan. Mangga. Muga-muga sadayana kapanggil keur ngaraksa yatim, ngurus yatim. Amin. Termasuk panitia penyelenggara ieu nu ngayakeun acara muga-muga kacapena ku Allah digentosan ku kabumi. Lantaran euceum mah teu nyaho pan ieu panitia mah hayang kieu teh bisa bulaneun deui ngulincer weneangan duit aya. Panitia ngurus acara nepi ka teu dahar aya. Ngurus we panggung segala jukut diteundeun dina panggung aya. Eta panitia cek. Sok ngurus wae ieu panggung hayang sukses acara ieu panitia. Begitu balik-balik. Aya panitia kitu, Bo. Tadi payoyo eta ti kamari ngawe teu eureun-eureun. Ustaz cenah ngemutan bisi teu datang. Moal cak aing sarua aing ge butuh. Tak doakeun panitia cai ya. Sing husnul khotimah. Iya aing malah ngadoakeun tereh paeh ieu. Pan kabeh ge sarere ge hayang. Ulah komo nu sok salat, nu tara salat ge hoy. Hoyong husnul khotimah mah leres kitu. Hayang husnul khotimah hayang. La ilaha La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah
Ya Allah abdi pasihan supados abdi istiqomah. Ya Allah abdi pasihan supados maut husnul khatimah. Amin. Ai maut hayang husnul khatimah, ai berjamaah tara. Aya nu kitu bedil. Bu, Pak. Nah, araya ieu mah kabeh. Teruskeun. Hiji nu cilaka teh tadi nu bodo. Rajulun amma qauman wahum lahu karihun. Lalaki anu jadi pamimpin sedangkeun nu dipimpinna mika ngewa ka manehna. Jadi pamimpin tapi nu dipimpinna mika ngewa ka manehna. Kunaon mika ngewa? Ilu alasanana. Jahilun bodoh. Ajeuna Bu. 2 fasikun pasek. Ajeuna Bu. Nu katilu ahli bid'ah. Naon cenah? Nah, gara-gara ieu jalma kaasup kana 3 golongan, itu hiji bodoh, 2 pasek, 3 ahli bid'ah, milu cilaka anak pamajikan. Milu cilaka eta jalma nu aya dina pangawasana. Numawi yuk urang ulah eureun-eureun neangan ilmu. Oh baheula teh urang dieu can aya listrik, can aya naon gedarekan kana ngaji leres. Kilang kitu ge kilang kitu ustad zaman baheula mah nya. Ustad zaman baheula memeh aya medsos, eta ngawarahna lain eungeun-eungeun, panggaris jepret, panghapus beletak, betul. Tapi da eta kolotna sugan pundung, tapi kalaka anak dicarekan, betul. Eta konon bitisia biru, di dieu cenah dijepret ku ustad. Sia meureun teu hade ngajina. Kolot baheula, ayeuna mah lain deui. Budak dicepret dilaporkeun ayeuna mah. Aya nu kitu. Bu, lain berarti abdi menangkeun kana kekerasan. Maksud abdi kieu dibanding keur zaman baheula. Eta kana ilmu mentingkeun. Lantaran sieun boga anak teu bisa nanaon betul. Sieun boga anak teu bisa bakti, teu bisa mawa hirup. Bisi eta anak urang hirup teh jadi hampuraeun ka eta. Anak urang teh jadi hampuraeun batur. Kalakuanana, omonganana, adabna jadi hampuraeun batur. Ngadoresakeun ka batur, milaraan ka batur. Erek ieu boga anak padahal kitu. Tah nu mata kunaon kolot baheula teh geuning. Sanajan can aya listrik, motor teu pabalatak, nu kieu eueuh tapi dijugjug we ka mana-mana ge nya punya. Daek ngaraji. Boro-boro HP baheula mah Pak Ustadnya. Pakunya WC ge jarang baheula mah. Ih mentak lamun baheula mules ripuhnya ceu. Mun baheula peuting-peuting mules ripuh pakuwu. Atuh nya. Da WC can aya jauh. Oh paling kena beca heeh. Duhur balong. Oh, peuting-peuting ka balong pan leueur sieun. Asa ku bararingung mun tengah peuting mules. Arek ilit ka balong laleur sieun labuh. Kumaha salakina? Nyai teu kudu bingung tinggal nyokot keresek asupkeun kana kere. Saya ganggu tadi seri bae la ilaha illallah. Budak aya lakban eueuh. Cicing gerak. Jadi poho deui aing. Nya poho aing geus imah. Asupkeun kana keresek lamun beres tinggal dialungkeun. Oh baheula mah beres ngising teh belawar ka kebon kabeh kulon. Oh ti kulon teh belawar ka wetan. Pakowo penting-penting ikut perang tai. Apa kabar orang-orang yang baheula ngisina keresek?
eueuh keresek pan baheula mah nya can aya LPG eueuh baheula mah ge naon hawu baheula mah oh daun tales oh dipincuk heuh aduh begitu dibuka teh ku saha begitu dibuka ku aki-aki rek ka mana rek ka sawah aki kuli macul di sawah nini kuli ngore di kebun barudak arulin di galengan di baleh dogan ku letak curumut curumut oh si aki pas rek ka sawah bedak tutungkusan begitu dibuka teh papan nira lama gitu ya tadi tah ayeuna mah fasilitas teh serba naon serba mudah pakuwunya ye urang dia hayang ka Majalengka eueuh motor klik Gojek rek ngaji ka ditu ka desa klik Gojek penting-penting hayang barang dahar sahuk indit klik GoFood atunya ucerek bayar eueuh teu mau dompet klik GoPay nya ceu ayeuna mah rek indit eueuh motor hayang dahar eueuh duit klik gogorowokan betul mantap ulah seuseut kana ngaji supaya urang hirup henteu bodoh bisi dipikang ewa kuno dipingpin urang teh jadi naon jadi pamimpin dina rumah tangga ternyata nu dipimpin ku urang teh mikang ewa ka urang da urang jadi jelema atawa rakyatna mikang ewa ka mikang ewa ka pakuwu gara-gara naon bodoh pakuwuna buka duana pasek pakuwuna buka tiluna ahli bid'ah tadi dinyana eta jalma moal ditarima salatna boro-boro ditarima pakuwu diangkat ge sajengkal dina luhureun sirah moal salah satu latar tapi salatuhum fauqa ru'usihim syibra tilu golongan anu teu ditarima salatna boro-boro ditarima diangkat di tina sirahna sajengkal moal gara-gara naon kaasup kana kategori nu kahiji rajulun amma qauman wa hum lahu karihun gara-gara jadi lalaki anu bodoh anu fasik anu ahli bid'ah mawi ce yo ulah eureun ulah bosen-bosen ka pangaosan nya terus kitu yo cencum ngaji aya cencum si Eni aya si Eni si Esi ngaraji cenah ring urang teh betul eta nu sok ngaraji ge teuing salamet teuing henteu komo nutar tah ceuk eta nu sok ngaraji ge nu sok ngaraji eta teuing geus lempeng teuing encan komo nutar tak urang ulah hese ngaji kama qala syahrukan देख लो मिट गई दूरियां मैं यहाँ हो जलमा पर तो kana ngaji daekan meh nyaho esih jeung etin sok nyamper ka buruan meh nyaho
kudu panasaran mun hirup teh bodoh sangkan orang boga kanyaho sabab ilmu mahan berat mamawa anu penting mah orang geus berusaha jalma bareto kana ngaji daekan meh nyaho esih jeung etin sok nyampur kaburuan meh nyaho naon cenah ulah pada nyorongot atuh gampang urusan pinter mah nu penting urang boga kanya tuh metek bisi aya pangaosan saha wae ustadna hadir supaya urang menang darajat ih jalma daek ngaji mah dibere katenangan hirup nu kadua dibere rahmat nu katilu dijaga ku malaikat hirup urang teh aman nyaman tentrem ih presiden dijaga ku pas pampres supaya aman nu ngaji mah lain pas pampres deui malaikat nu gadagan hayo rek ngomong naon anjir RT dijaga ku malaikat coba rek kumaha teu kudu bungah urang ngaji teh sebab dijaga ku malaikat nu terakhir Allah bakal nyebut ngaran jalma-jalma nu sok ngaji dipayuneun makhluk Allah nu sanes saha dipayuneun malaikat tingali malaikat tuh hamba aing ngararaji peuting-peuting ngarincik hujan daek ngararaji tuh kok untung teu harirup jelema teh henteu cari cing wae ditanya teh lain ditanya teh ambeub lo 3 patung untung teh untung coba orang sidik mulang ti dieu teh urang mawa opat berkat ce hiji 2 lapur 3 ngelun 4 pohoken hiji dibere katenangan mantak pakuwu lamun jalma gigireun geus nundutan tong diganggu eta teh saking geus meunang katen ulah diganggu eta geus meunang katenangan ce nu kadua meunang rahmat ih hirup teh optimis positif aurana aura positif bagja cerah ceria naonna teh teu boga kapusing lain tara aya masalah ngan setiap aya masalah disarangan ku rahmat Allah teu asal hirup majalma mah tawakal takwa ka Allah wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja jalma nu takwa ka Allah dibere jalan keluar andai kata urang dieu hayang hirup hampang sing loba istighfar ai geus nyaho mah urang paragi jeung parantina babari ieu kitu aral sote nu teu nyaho laras kitu nya aral sote nu teu boga kanyaho ih jalma nu nyaho mah ya nu sok kurah pangajian mah hayang luhur darajat salat peuting ece hayang seukeut omongan kadenge ku anak tahajud hayang bermakna omongan urang sing loba maca Quran omongan urang teh seukeut ka anak maca Quran ameh omongan urang teh penuh dengan cahaya ima lain tuh dah ece meloloban ali borong maca Quran ngomongkeun batur. Hayo ngaku.
Ngaku henteu. Ih, kalah molotot ka aing deuleu. Ih. Alhamdulillah. Hayang seukeut omongan urang, tahajud. Hayang lancar milik rezeki, duha. Hayang diijabah doa, hajat. Tuh. Hayang bersih dosa, salat tasbih. Hayang kontan eta milik rezekina, salat mayit kadinya. Oh, Mang. Oh. Kami zaman nyantri, pokoknya eta mun teu boga duit, neangan proyek. Sarua, innalillahi. Aya jeung nyambung. Atuh santri pagawean naon toh? Itu lumayan. Bisnis kuli baris. Assalamualaikum, assalamualaikum beres. Ngadoa, amin, amin, amin. Wae nu keresek teh. Begitu plek aya alhamdulillah. Heuda cerdas santri mah mundur ka tukang hayang dobel. Barang kapendak ku rumah kerja. Geus sia mah bieu dihareup, kapendak aing kahareup deui lajuna. Naon sebabna? Atuh hayang dobel maksudna kitu ce. Ieu lamun jalma boga kanyaho moal hese hirup teh. Boga masalah optimis, sanajan boga masalah gede, kita punya Allah yang maha besar. Hiji tah golongan anu naon, anu salatna teu ditarima. Lalaki nu jadi pamimpin, tapi nu dipimpin dikangewa ka manehna. Teuing urang kasup, teuing henteu kang. Nu kadua, wamra'atun batat wa zawjuha 'alaiha sakhitun. Awewe anu sare, pamajikan anu sare tapi salaki nak marah ka manehna. Pamajikan anu sare sedengkeun salakina lain tapi pamajikan anu keur sare padahal suaminya marah ka manehna. Cek. Oh cek. Oh sok pasea cek. Lamun ece tos pasea jeung salaki, lamun ece tos rea omong jeung salaki. Ujeuh ulah wani-wani sare lamun can menta hampura lantaran loba awewe cilaka lain tara salat tapi pedah tara syukuran kanu jadi salat sok ngaleulengit kahadean mopohokeun jasa Atuh ibu capek sarua ngurus imah salaki oge capek neangan kipayah di luar imah betul. Nya. Jadi eueuh deui cek abdi ogenan sing gede hampura kira-kira eueuh siap minta hampura kalau jadi salaki. Mulang ti dieu mulang ti dieu siap minta hampura kalau jadi salaki. Bapak oge siap minta hampura Pak. Pak. Ulah kena bapak pamimpin. Gitu kudu lalaki oge minta hampura betul nya jadi konteksna urang silih hampura supaya naon supaya hak Allah nak beres hak adamina oge beres da Allah moal ngahampura cek lamun hak adamina teu diberesan betul laras mata ulah wani-wani sare cek lamun boga dosa rumasa boga dosa kanu jadi salaki. Hah? Naon cenah? Kalah kerek. Yo, dibejaan. Pamajikan anu keur diambekan ku salaki gara-gara eta pamajikan teu taat kanu jadi salaki. Eta salatna ku Allah mau diangkat. Naon sebabna dianggap runtah. Salat pamajikan anu teu taat teu syukuran kanu jadi salaki eta teh salatna bororaah diangkat. Bororaah ditarima. Sajengkal ge teu diangkat ku malaikat. Diangkat ka mana kitu ceu? Dibawa ka langit salat urang teh. Tembus ka ditu. Dipariksa melalui 7 tahapan mimiti langit kahiji nepi ka 7 gitu. Andai kata urang dia dibawa ka mana ka langit nya henteu diambakan ku salaki salamet diangkat ku malaikat dia ka manakeun dibawa ka langit ngan begitu datang ka langit kahiji ditanya ku malaikat penjaga langit pertama amal saha ieu ieu teh amalna ceedah
Aya ce edah. Edah mana? Edah urang lame laut. Kumaha cek malaikat hapadoh. Ieu amalan edah ruhai. Jiga panon poe. Kumaha cek malaikat tong dibawa ka dieu nu kitu mah. Aih. Kunaon kitu? Ieu amal ce edah kacampuran ku gib. Naon cenah? Kacampuran ku gib. Naon cenah, Cak? Kacampuran ku gibah. Matak hirup ulah sok ngagos. Ulah sok menggunjing. Naon cenah? Mengguncang. Makana hirup ulah sok ngagunjingeun bat. Ulah sok ngagunjingeun batur. Menggunjing orang itu sarang. Barang atuh suka arek moal. Ibeh dia mah meureun, ieu meureunnya saryawan meureun teh. Menggunjing orang itu sarang. Ngomongin kuwu itu sarang. Ngomongkeun RT itu sarang. Sadar? Nya. Bo, kade, jalma ngagunjing, lamun bener nu digunjingkeunana gibah, jatohna, lamun teu bener nu digunjingkeunana fitnah. Ece ngomongkeun kalakuan RT. Lamun bener kalakuan RT jeung omongan ece gibah ngaranna. Mun teu bener kalakuan ece mun teu bener eta omongan ece jeung kalakuan RT fitnah ngaranna. Iyyaka wal ghibah. Kudu mikasieun anjeun kana dosa gibah, kudu mikarempan anjeun kana dosa bergunjing. Naon sababna? Fa innal ghibata sanyana ari dosa gibah teh asyaddu minaz zina eta leuwih banget leuwih pohara tibatan dosa zina. Bangga memeresna ceuk. Dosa zina gede, dosa zina ge sarua. Euy. Gede dosa zina ge. Gara-gara ece punten naudzubillahi min dzalik. Andai kata aya jalma zina seuseut milikna. Lamun can tobat eta jalma, lamun can tobat pakir hirupna. Seuseut milikna, poek beungeutna. Dicabut cahayana. Tobat ke Allah diterima ku Allah. Lamun tobatna taubatan nasuha, tapi lamun eta jalma naon? Boga dosa gibah, cek Allah waka minta hampura ka aing dia. Tuh ka RT heula ka ditu. Tuh ka RT heula ka ditu minta hampura. Lain ngagampangkeun jinah lain nyepelekeun lain, tapi dina pada urang bangga susul ku ibu sabaraha urang tak ece. Ngomongkeun batur. Eta dina dunia nyata, encan dina medsos sakali klik nyebar ka seluruh dunia. Rek ka mana sia eta tobatna coba? Ih nyarekan saing sebenarnya. So, betul. Bisa teu ka harti keneh. Aya hiji santri manehna datang ka guruna. Lantaran eta santri sok ngomongkeun guruna di satu kangeunana. Enak cenah Bu? Aya hiji santri datang ka imah guruna rek naon? Rek minta hampura sebab eta santri teh sok ngomongkeun kakurangan kagorengan guruna. Padahal musibah terbesar santri adalah ketika dia melihat kekurangan guruna. Eta cobaan ujian terbesar santri gitu. Boh. Kumaha tungtungna? Eta muridna teh rek minta hampura. Cek muridna, guru abdi ka dieu rek tobat rek minta hampura. Sebab abdi ge apal moal dihampura ku Allah lamun ku guru teu dihampura. Kumaha eta cek guruna? Mangga dihampura ku abdi. Ngan memeh anjeun mulang, yeuh aya tugas ti abdi. Aya tugas ti kuring cek guruna. Kumaha? Anjeun balik ka imah, anjeun balik ka imah. Nya, anjeun isuk ka dieu deui bari mawa ka moceng. Mau naon cenah?
Anjeun jig balik ayeuna isuk ka dieu deui tapi omat bawa ka moceng. Dimulai imah anjeun nepi ka dieu cabut eta ka moceng buluna hiji-hiji. Nurut eta santri isukna teh mehna indit ka imah guruna bari nyabutan bulu ka moceng hiji-hiji nepi ka imah guruna beak bulu ka moceng rontok beak kabeh. Kumaha cek eta murid? Guru atos ku abdi dilakonan. Sakumaha parentah guru dicabutan ku abdi ka moceng eta buluna hiji-hiji. Alhamdulillah beres dengan sumringah senyum penuh dengan naon, penuh dengan bangga manehna bisa ngalaksanakeun perintah guru. Kumaha cek guruna? Alhamdulillah dihampura dosa dia ku aing. Dihampura dosa maneh ku urang cek guruna. Ayeuna jig ayeuna mah geus dihampura ku kami maneh jig balik deui ka ditu tak engke mulang ti dieu pulungan eta bulu nu tadi dicabutan ku maneh kumpulkeun deui nu tadi dicabutan ngapuleung ka maneh. Kumpulkeun guru nya kumpulkeun deui bawa ka dieu laporkeun kumaha wae hasilna bawa ka dieu cek guruna mangga timbalan mohon. Kicik diteangan horeng eta bulu nu dicabutan tadi teh hiber kamana-mana ka bawah ku angin ngan ukur kapendak 2 pakuwu tah. Ukur 2 eta bulu nu kapendak padahal maehna sapanjang jalan nyabutanana tapi geuning angin mawak teuing ka mana boa eta angin hiberna. Akhirna ngan ukur mendak 2 balik deui maehna ka guruna. Guru tak ieu geuning mung aya 2. Ku abdi diteangan ka kaler ka kidul ka kulon ka wetan teu kapendak ngan ukur ieu wungkul 2 nu kapendak teh. Kumaha cek guruna? Tah maneh nyebarkeun fitnah aing di luar. Maneh ngomongkeun kagorengan aing di luar. Geus nepi ka mana kiwari. Urang dieu klik dina medsos geus nepi ka mana. Susus ya ka ditu. Susus. Oh, ece teu mahful karena kalakuan ustad diomongkeun ku ece. Padahal anak ece mah ngaji di ustad, tapi biar ece ngomongkeun ustad. Aya nu kitu. Cekek. Ece teu kaup teu ngeunah ka RT, ngomongkeun ka RT. Padahal aya nu maot RT nu nguruskeun, aya nu hajat RT panghareupna, betul. Oh. Kumaha cek guruna? Susul teangan eta bulu teu sanggup cek saha cek muridna mantak ieulah di antarana bangetna dosa gibah teh. Sakali ece ngucap, sakali mamang ngomong eta omongan urang teh nepi ka mana? Arek ka mana urang loba? Arek ka mana urang ngumpulkeun omongan urang? Akhirna cek guruna ieu pelajaran keur anjeun. Dosa maneh dihampura ku kami. Ngan pelajaran keur anjeun adalah tong sakali-kali deui. Lantaran sakali maneh naon ngomongkeun fitnah ka batur maka eta gara-gara omongan maneh kagorengan eta teuing nepi ka saha wae, teuing nepi ka mana wae, anu nepi ka iraha maneh moal bisa nyusul jeung tuluy ngalahirkeun keburukan jeung kagorengan. Itu Bapak eta diantawis bangetna dosa gibah teh. Maka keur urang dieu nu sok gibah ulah gibah. Musikan tong. Sing rek nanya ka bapak-bapak heula. Pak, musikan tong, Pak. Sing rek nanya ka wakil bapak-bapak, Pak Kuwu musikan tong. Musikan. Laras Pak Kuwu? Laras. Nya pan biasa Pak Kuwu nitah mah sok bari tanggung jawab ai Kuwu mah. Kitu, moal samula-mula nitah Kuwu mah nya. Atuh moal ge ditunjuk jadi Kuwu lamun teu bager mah nya. Kumaha bager tanan Pak Kuwu? Mun Kuwu nyawer berarti bager, mun teu nyawer teu bogaeun, teu boga dedengean. Kama qala Priti Sinta wa Samir.
akibat kumaha pakuwu raoseun cicing lagi ka pakuwu heula kumaha pakuwu raos raos mana paraosanana be nuhun Pak RT sing panjang umur Pak RT mudah-mudahan nu nyawer sing panjang umurnya ce anu henteu teu tanggung jawab kahartos henteu cenah be hah sok kaitkeun jeung dongeng nu tadi bangga teu kira-kira geus lebaran di dieu eta kira-kira dongeng jeung nu tadi jeung lagu ieu bangga teu kira-kira bangga urang kudu nyusul omongan urang geus nepi ka mana wae sok ngomongkeun kokom ngomongkeun nunung ngomongkeun desi ngomongkeun aing Bo coba rek kumaha orang nyusulna betul mantap memeh minta hampura ka Allah beresan heula hak adamina eta diantarana urang tina dosa gibah begitu dibawa ka langit kahiji ditolak syarat hayang lolos ka langit kahiji amal urang kudu bersih tina gibah tak ulah gagabah eta urang letah teh jadi atuh ai hirup mah ulah sok ngomongkeun batur ulah hayang diomongkeun ulah pi omongeun coba barang kayak deui ulah sok ngomongkeun ulah hayang diomongkeun cakep teh nya eta urang mending keneh ngomongkeun ka hade ngomongkeun ka hadean kitu di antawisna 2 sabaraha 3 anu salatna moal diangkat ku malaikat leuheung nu tadi mah dibawa ka langit kahiji teh diangkat eta menepi ka langit kahiji ieu mah teh diangkat-angkat acan salat urang teh mangkaning amal urang salamat henteuna gumantung salatna betul nya golongan anu katilu nu teu diangkat salatna teh wa akhwani mutasorimani 2 dulur anu parasea dulur sanasab jeung dulur saagama 2 dulur parasea satungtung eta jalma teu akur teu silih hampura salatna teu diangkat ku malaikat bapak melaan naon kot bunga hampura ka batur ece melaan naon mempertahankeun naon nepi ka bunga hampura ka batur hoi ibu jawab atuh cek jananya aya naon gitu arek moal siap coba wah anu teu ngajawab sing leuleus hutuna sia hai ibu bong aing teu kompak arek moal bol bedil geura ya hai ibu aing diomongin ulah sok parase jadi lamun dulur minta hampurak di hampura moal lamun salaki minta hampura di hampura moal lamun anak ya anak minta hampura di hampura moal lamun minantu ya nuna pan ece eta ece nya ai kami nantu anu pagawe negeri mah aceng bae jeung ujang si surjang tos di mana si ranceng tos di mana mau nyandak naon eta ranceng ka dieu mah ka dieu we padahal mah kos nu heueuh ai minantu nu barang bawa mamanihanan segala ge sodorkeun emak boga ieu ti kamari inget bae ka ranceng ai kami nantu mah heueuh anu naon ai minantu nu kuli mah minantu nu kuli
Beda perlakuan teh. Aya nu kitu ce. Ulah kitu ai kolot mah. Betul. Ulah kitu ai kolot mah sakeheul-keheulna ece ka minantu deuleu atuh anak ece karunya. Kan meureun mah nyerikeun hate sarua heeh. Salaki di budak beda, ai lanceuk iparna meunihanan. Aya dahareun saeutik dikumpal-kumpul. Ai kalanceuk iparna mah da pagawe negeri atuh. Nah, ai salaki ece anu lain pagawe negeri ukur-ukuli deng teuing eta minantu meuni telenges. Aya nu kitu aya. Tak kira-kira lamun minantu model kitu minta hampura dihampura moal. Dihampura moal. Kudu. Ulah eta sebab naon? Satungtung teu silih hampura mah salat urang moal diangkat. Atawa akang pasea jeung lanceuk. Padahal akang teh lahir tina rahim anu sami. Digedekeun ku indung nu sami keur leutik mah deng teu sirikna eta dahar oge duaan sapiring. Pabila ku ingat baheula. Cicing lain sok poho. Di saat lalu hidup bersama makan sepiring kita berdoa. Musik kan atuh teh. Kalah nundutan. Ram jadil. Toet toteng gitu. Geus ku be ku ucap arek maca. Siap si ngopak. Toet toteng arek. Ha siap. Maka acan. Makan oh di ai. Makan sepiring kita berdoa. Aing paur isuk ditaranyakeun. Menang naon siang ngaji penting. Alus ieu ngaji paku ngaranna ieu. Jadi hirupna kudu toet toteng. Naon berasa di gede. Tidur pun setikar bersama. Betul? Ente eta mah henteu. Naon cacalakaran toet toteng. Eueuh di itu lagi eueuh. Itu. Sok geura ingat-ingat ku ece. Hirup bebarengan jeung dulur, kacai bebarengan sakola bebarengan. Nah, ai geus darewasa geus tobangka geus karolot. Baroga salaki sewang-sewangan, baroga pamajikan sewang-sewangan hanya karena beda nasib atau karena beda pekerjaan atau karena beda profesi itu saeutik eta dulur nu jauh. Betul. Dulur hajat ge datang saperluna aya. Teu caran ge nu susah kanu beunghar saminggu ge cacan hajat terus datang. Coba nu beunghar kanu balangsak. Toet toteng. Aya dulur nu balangsak mah datang anu beunghar ka saminggu keneh geus datang. Nyiksikan kentang, bawang beureum, bawang bodas, cabe beureum, cabe hejo. Nah, aya nu beunghar kanu miskin, toet toteng. Gusti. Bo. Ibu. Jadi arek silih hampura moal. Arek silih hampura moal. Insyaallah mudah-mudahan urang sabada silih hampura dibersihkeun dosa ku Allah. Nu mantak eta salat urang teu sabenerna mah wahana, lain wahana, media supaya urang bebersih sapoe 5 kali. Jalma takbiratul ihram Allahu akbar. Kumpulkeun eta dosa ka haluhureun sirah kabeh. Tuluy ruku Allahu akbar. Muruluk eta dosa urang saeutik. Beki lila rukuna, beki tumaninah rukuna, beki loba teu muruluk. Tuluy sujud urang beki loba eta dosa rag-ragan kabeh. Mantak lamun rumasa gede naon? Lamun rumasa gede dosa urang sing tigin kana salat ulah harares. Ulah harares. Rumah seorang tukang gawe dosa mah sing bener karena sholat ulah hararese
Betul. Ini ada jauh di mana? Oh, kieu kitunya. Oh. Oh, KWC heeh. Heeh. Gerak, Pak RT dengekeun curblong gerak. Heeh. Aduh. Dengein teh bisa kadenge toet toteng. Jadi nuka lamun urang geus silih hampura, hayu urang paheula-heula kana panghampura Allah supaya kagagas kadaekna, kagagas urang tobatna, kagagas takwana, nu ngeunah mah babarengan. Pepeujeuh ulah masjid teh ulah diasingkeun sebab lamun masjid cicing di hiji lembur anu tara sarolat berarti masjid itu jadi asing. Al ghuraba fi dunya arbaatun. Ari perkara nu asing di dunia aya 4, salah sahijina numutkeun pidauh Rasulullah wa masjidun fi nadi qaumin la yusalla fi. Lamun masjid cicing di lingkungan jalma-jalma nu tara salat berarti eta masjid diasingkeun. Berarti eta masjid diasingkeun. Teu cara ngeukeur haraya ngabangun. Nya ce. Nya. Heeh. Teu cara ngeukeur hayang ngabangun blor ka ditu, breng ka ditu, neangan naon, neangan dana. Hayang nyieun masjid, ari geus jadi masjid di arantah. Betul? Kumaha eta ngocor sote jariah mun dipake. Teu dipake mah naon nu ngocor. Eta we keran ku Bapak, ngocor sote dipake. Euy. Keran. Keran ngocor sote lamun dibuka dipake. Teu dipake mah naon nu ngocor, betul Pak RT? Tah mata ieu ngadaraguan jalma nu nyumbang ka masjid, marukankeun samarukna moal ditanyakeun di akhirat. Ditanyakeun engke baheula aing nyumbang ka masjid ieu sakian anu encan ti si anu encan ti si ieu ti si eta ti si itu nararagih coba kari-kari ina teh dipake rek kumaha coba urang ayo betul nah mantap ulah jadi masjid jadi perkara nu asing atuh keur urang-urang ayeuna pake manfaatkeun da Kanjeng Nabi Isra Mi'raj oge minal masjid ilal masjid. Kumaha cek Abah? Lah aing lain teu hayang aing salat di masjid garan. Lain teu hayang aing mah salat di masjid eta. Kamari ge aing salat di masjid garandeng haliwu bae. Kalah katuh benaon, kalah katuh husuk salat ge. Yeuh. Lamun urang eueuh hampura ka budak leutik, engke ieu masjid moal aya nu nuluykeun bapak maotna. Betul. Nya, ai budak mah heureuy ge da budak ngaranna ge. Lamun budak teu heureuy-heureuy acan justru hariwang. Nya pakunya. Nya lamun budak teu heureuy hariwang. Oh cenah ai kitu mah atuh cenah budak teh naon? Teu kudu diwarah. Lain berarti budak teu kudu diwarah. Warah budak teh sing bener salatna ngan di dieu urang. Andai kata budak nepi ka heureuyna ngaranna budak ieu. Tapi lamun ku urang hayu we di lempeng insyaallah engke ogena lempeng. Budak geus maju ka ideng mah. Kitu laras teh Pak. Dongeng di bae ya. Bias abi dongeng. Hiji mangsa aya budak ngadu ka indungna. Ceuk eta budak, "Ma, abdi mah mung ka masjid." Nah, lah kamari ge di masjid garandeng wae. Nepi ka salat teu husuk, nepi ka kaganggu, nepi ka salah babacaan aceng. Bacaan naon? Oh, eta keur maca doa iftitah gandeng wae barudak. Jadi we aceng salah babacaan. Inna sholati wa susuki wa yamaha. Jadi kumaha atuh? Geus aceng mah moal ka masjid deui, kumaha cek mamahna cek indungna. Seug ai moal ka masjid deui mah. Bener mah? Nya, wios aceng mah teu kedah ka masjid.
di bumi wae. Sik, nuhun mak, tapi cek indungna dengan satu syarat. Naon syarat ama? Ayeuna Aceng candak ieu ka masjid. Tuluy kuiran ku Aceng eta masjid. Ulah loba-loba 5 kuir we. Naon maksudna? Ulah loba tatanya. Pokokna mah salila Aceng nguiran masjid 5 kali. Pastikeun ulah aya cai nu ngeclok nu bahe dina eta gelas. Ngan kitu wungkul nya. Akhirna eta budak indit ka masjid. Tuluy toap eta di nulingan masjid budak teh. Bari eta budak mikir kumaha carana supaya ieu cai teu bahe teu ngeclok. Maka fokus manehna teh henteu nempok ka sisi kagigir kieu we nguiran masjid bade nempok jalan kitu tah. Menang 5 kuir balik ka imah. Mak, naon? Beres ieu. Naon nu beres? Ieu nguiran masjid. Tuluy. Salamat caina. Salamat mah. Aya nu ngeclok? Teu aya. Bahe? Teu aya. Jadi kumaha? Lulus selamat alhamdulillah. Kumaha cek indungna teh? Sok teu lah itu capek mah. Akang hoyong. Ini mah milik mubalik imahnya. Kan ai milik mah kumaha beungeut. Bo tuluykeun moal. Ceuk indungna kumaha hidup eta mawa cai nya diperhatikeun. Tadi di masjid eueuh kajadian naon-naon teu terang Aceng mah. Naha? Sebab Aceng mah teu ningali ka sisi ka gigir. Teu ngupingkeun ka mana-kamana. Aceng mah fokus ningalikeun cai supaya eueuh nu bahe. Tah cek indungna, maneh ge salat sing kitu. Kumaha? Ulah merdulikeun ka sisi ka gigir. Ulah merdulikeun obrolan batur sebab nu nganilai lain batur tapi Allah. Kumaha cek eta budakna? Oh nya, akhirna eta budak ka masjid deui. Urang ge pan kitu di masjid teh. Ulah ngarasa kaganggu ku budak. Betul. Betul. Nya, ulah ngarasa kaganggu ku nu sok udud bapak oge. Nya ge bapak cara ududnya nyingkah ele nyingkah atuh bapak mah misah lamun teu resep udud misah beh ditu meureun deukeut kurung dedes terang kurung dedes terang pasaran atuh nya nu tara udud deukeut pasaran beh ditu tanu udud ka dieu tadi hareup dah hareup ieu deukeut WC gitu pan ari masjid teh pakuwu kabagi 2. Nah, dina panto ka pangimbaran alam ibadah eta mah. Satina panto kana WC ka dieu ka emper alam bako. Jadi ngadu bakona di luar ulah di jero ameh masjid teu hap. Teu hapeuh. Ieu mah keur mah bau bako, deui bau koeh deui. Begitu sujud teh pelengseng hangit. Kapan sujud ge heuh hayang gura-girut sengkat. Subla Allah Akbar pir Allah Akbar subla Allah ahad Allah subla sami Allah subla pir Allah. Nah sebabna bau bako. Wah maksudna kumaha? Riayahna diperhatikeun, kepengurusan masjidna, pemeliharaan fasilitasna supaya ibadah teh tentrem betah. Kumaha cek ece ai kitu mah isuk rek meuli minyak ka pasar kiclik eueuh teh meuli minyak eta ge jihad sarua soalna jihad eta ge eueuh meuli ka talaga ka ditu nu sungit minyakna teh gini nya ulah parkir minyak nu paeh ka hade jika wase eta tah ada kiih ka WC palangsing bau kampar pan teu bau mengklit balik deui. Sia kunaon leupat deui. Ayo pasaran. Emang kunaon mun pasaran da moal ngegel. Hayu jeung aing. Ulah nempok awak aing leutik gitu. Jangan lihat aku anak kecil paman. Aing leutik-leutik dicabakan ngegedean.
Hayu wudu jeung aing kitu mah ceuk tak kasih eta tah. Hayu jeung uing wudu hayu bareng hayu. Mung hayu ulah tutulus arek lompat dicekelan ku kami. Dicekelan. Ulah ninggalkeun kitu keur aing surah sieun. Bo. Kira-kira lamun anak ibu ka masjid atoh henteu? Kira-kira Pak lamun incu bapak ka masjid atoh henteu? Ulah ka masjid eta anak ibu bapak cacak di imah kakarak make peci jeung sarung tuluy sosolatan Allahu Akbar. Demi Allah atoh teu? Atoh. Nya kitu teh wae geuning nya aya rupa kataatan mah ulah komo bener dilakonan kakara katempo ge maena sosolatan geus atoh kana hate betul teh. Tak urang teh kudu bener-bener ngenalkeun anak. Eta perkara nu kadua. Salat. Tong di mana? Tong di imah. Bo. Eueuh perjalanan nu indah kecuali perjalanan ka masjid. Salengkah ngahapus dosa, salengkah naikkeun derajat. Mantak lamun urang dieu hayang luhur derajat, tinggal istiqomah ka masjid. Sebab salengkah-salengkahna teh nu salengkah ngahapus dosa, salengkah deui ngaluhurkeun derajat. Teu. Nya, bejaan eta salaki euceuk ka masjid kan euceuk. Bisa kakak asup kana kategori panggoreng-gorengna lalaki. Nu kumaha? Panggoreng-gorengna lalaki saumur hirup tara asup ka masjid. Sakali asup ka masjid panghareupna alebatan imam. Paeh. Are kakak dikitukeun. Mata ka masjid mending keur hirup nya ieu digogotong ai paeh mah jeung naha ndauh pahalaan. Pahala sate jeung nu hirup lain keur nu maot. Betul. Mata ka masjid mending keur hirup. Ceuk. Hayang ceuk boga salaki anu istimewa. Benar. Dengein. Lamun ece hayang boga salaki nu istimewa, piwarang salaki teh istiqomah ka mas. Lantaran ya Aliyu tamanna Jibrilu ayyakuna min bani Adam li sab'i khisalin. Hei Ali, malaikat Jibril kasengsrem kabitaeun hayang jadi umat manusia, hayang jadi golongan umat manusia. Gara-gara ningali 7 perkara, ningali 7 tingkah. Salah sawiosna nya eta as-shalawatil khamsi ma'al imami, salat 5 waktu bebarengan jeung imam. Lalaki anu istiqomah salat 5 waktu bareng jeung imam eta teh istimewa. Saking istimewana malaikat Jibril kabitaeun hayang jadi umat manusia, hayang ngalakonan salat 5. Keur urang ieu teh Pak. Keur urang ieu teh Bu. Kauntungan, keur urang mah ieu teh anugerah. Naon apa? Anugerah ngan heueuh barakaya ning, heueuh da sangheuk bae hawa. Betul. Nya. Sakitu marbot di dieu geus solawatan. Eling umat tu eling. Sakitu ning eta jalma ngogorowokan di mana? Dina toa dina sapeker. Ngadaguan eta makmum eueuh keneh we ngaliuk. Akhirna eta si aki salat sorangan. Betul. Bu. Masjidnya lain markas aki. Masjidnya lain markas aki. Mentak nu ngarora heuy. Nu ngarora ke masjid lah sampai tua, bukan menunggu tua baru ke masjid. Geus kolot mah alah lain beki bedas, beki rempok, betul. Lain beki kolot lain beki tarik tenaga, beki lembon. Saya imam budak ieu Ustad Dedi, waduh cilaka aing. Kabar ge aing ngajengkang. Atuh Bo elingan salaki. Betul. Cenah hayang boga salaki istimewa.
Lamun ece hayang boga salaki istimewa elingan salaki. Lamun salaki keur sare hudangkeun heula bagian salat mah. Betul. Osok dihudangkeun ku ece. Kumaha eta ngahudangkeun salaki? Diusapan kumaha ce? Atau meureun beuki tibra ece. Lain usapan, ijem. Ya, lamun salaki keur sare, harewosan kana cepilna. Assalamualaikum. Nya, cicing heula dengekeun aya sok poho cicing heula. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waca. Pak, ugah. Salat. Teu hudang kakara. Pak. Teu hudang kakara ka dieu ya, kana jantung ya, tah. Ya, jantung. Pan ieu pusat kehidupan. Pak, hudang. Cek salat ieu. Salakan hadekeun simut. Turun ke handap karena bujang. Pan seueul eta mah. Kang, hodang. Eueuh, hodang turun. Kana gagang lato-lato. Andi dinya mah RT ulah dikepok-kepok. Lamun dikepok-kepok ge aya nu tahlil di jero sarung. Atuh begitu dikepok-kepok hodang. La ilaha illallah. Kumaha coba? Kumaha tuh cek kepret meh hodang. Oke hudang kita hulu dua nana. Atuh seueul meureun. Ngan wayahna lamun unggal ngahudangkeun ku uceuk di kepret eta budak leutik geger otak. Atuh kunaon lalaki ya? Kunaon lalaki 40 tahun kartu katonggoh eta diga helikopter tanagana. Ai kahayang nama kude. Tanaga nama tuh. Tanaga nama. Gitu. Helikopter ai suara ngaguruh tanaga eueuh. Helikopter eta. Gara-gara naon? Loba disindreukeun ari kiih. Gara laki mah deuleu gara kos kiih teh. Cekek beheungna sindreuk huluna beletrok we. Pan geger otak batur atuh ih. Unggarak dipake ngulahek bae kieu. Atuh mata ulah sok disindrek kan bisa geger otak batur. Ulah jorok oge ai disindrek mah henteu eta pakowo budak pamuda teh. Tos eta tah. Ai nyaho ieu beungeutna. Ek naon sia rumput ai nyaho. Ih kan nyahoan beungeutna. Nu sok ieu di tara ombeh mah hawuk beungeutna ge. Eta pajengan saliwura bae eta tos kieu. Henteu ai disindrek mah kitu ngan urat aret kena tangkal. Itu sieun aya hileud meureun. Eta tukang sound system ka hade. Eta kieu urat aret kena tangkal. Arek kumaha hileud? Begitu aya hileud jelepret baruh kapan balik ka imah mah tulungan ieu. Naon kitu ieu tingali we sorangan begitu ditingali ku majikanna hitam. Kulitnya hitam tetapi enak rasanya cenah. Itulah pilihan saya. Kaboki saya cenah. Kumaha salakina boros ya ulah ngacaprak ledug. Ubaran neangan talak tan neangan ubar balsem tan naon ta buru panas pacida atuh hileud beng serat dilawan. Boro ubaran panas kumaha kena. Entah mau ngapa sebabnya warna hitam aku suka hingga benda yang kau punya panjang dan hitam warnanya sujang kunaon bapak sia atau ulah soki sembarangan. Pugu urang eta salat loba lalaki menang siksa kubur di jero kubur lain tara salat eta kiihna sembarangan nya tanazzahu anil bauli
kudu bener-bener anjeun susuci bebersih tina urusan cikiih. Fa inna amata adzabil qabri minhu, kalau lobaan jalma menang siksa kubur lain gara-gara teu salat teu puasa, tapi perkara nu pangheulana diitung di jero kubur mah cikiih. Ulah ngawara tah. Salat urang salamat henteuna, tina urusan eta urang bab susucina bener tah henteu. Entak ulah caliwira, ulah lalawara. Kartos henteu ieu. Kartos henteu ieu. Dua tah urang urusan jeung masjid. Kudu diramekeun, kudu dinaonkeun, kudu dimakmurkeun supaya masjid ieu jadi rahmat keur urang lembur ieu. Urang lembur ieu. Masjidna makmur maka lemburna subur barokah. Gitu. Lantaran naon? Lantaran deusi ku jalma-jalma anu to, deusi ku jalma-jalma anu taat. Tapi lamun masjidna sepi, eueuh kaberkahan teh leungit. Hayang barokah. Makmurkeun masjidna. Ulah neuleuh masjid leutik, sanajan leutik lamun makmur di dieu cahaya amalan soleh tembus ka langit ka-7 ka ditu. Insyaallah. Muka 3 wa mashafun fi baitin la yuqra'u fih. Al-Qur'an di jero imah tapi cara dibaca. Lamun urang boga Qur'an di jero imah, aya Qur'an di imah teh maknana tapi cara dibaca asing eta Qur'an berarti. Hanya menjadi slogan, hanya menjadi simbol yen urang teh umat muslim aya dibaca. Cek tadi lamun euceuh hayang neurak omongan sing daek maca Qur'an. Bo Cileungkeung teh jalma nu ngomong, "Yeh, maca Qur'an ge cenah teu ngarti mah sarojeng ngagugulung naon?" Sarojeng naon? Tah, ulah bade poka aing saya nyebut monyetna. Lah cenah naon dibaca ge teu ngarti mah cenah sarojeng eta jalma ngomong kitu nya jiga nu bener. Ulah disarokeun jeung kalapa tuh Qur'an. Betul? Ulah komo urang paham, teu paham ge ngupingkeun kana jalma maca Qur'an menang pahala eta ngupingkeun komo nu maca. Nu ngupingkeun, nu ngaregepkeun ku urang diregepkeun. Qur'an teh bener ieu kalam Allah. Bener ieu pedoman urang dina hirup di dunia. Dikupingkeun ku urang pinuh dengan takdim. Komo ngahadirkeun hatena. Ngahadirkeun naon? Ngahadirkeun kasieun, ngahadirkeun ka isin urang can bisa ngamalkeun Quran, isin urang can bisa ngajarkeun Quran didangukeun jalma nu maca Quran teh bu eta mah pohara coba. Cacak urang ngupingkeun sakilas ge urang ngupingkeun kitu. Bari ditembalan ku urang Allah pahala keur nu ngupingkeun komo nu maca. Wios dongeng deui abi. Nah. Aya hiji santri eta santri ngadu ka guruna majar maneh cenah keur naon maca Quran ge ai teu ngarti mah maka ku guruna ditembal anak ieu sanajan hidup can ngarti can nepi kana paham kana isi Al-Qur'an lain berarti anjeun sia-sia maca Qur'an. Maksudna kumaha ama jig anjeun nama ayeuna mah anjeun ngalacai itu kawalungan. Kabeneran eta imah kiai deukeut jeung walungan. Ayeuna mah cenah pangalakeun cai ama tuh kareu kawalungan pangmawakeun cai. Kinci mau embet ulah kana eta teu nitah kana eta ama. Kana naon atuh? Yeuh make keranjang. Eta kaayaan keranjang teh kotor belok. Cek kiai yeuh kana keranjang bawaan ka jik. Begitu eta santri nurut mawa naon mawa cai kana walungan kakareke salengkah beak cai. Nyiuk deui 2 lengkah beak, nyiuk deui 3 lengkah beak. 4 kali nyiuk beak deui. Beki tarik lompatna borobot menang 5 lengkah teu nyesa kala kabecek jalan. Nepi meureun ka 11 kali mah eta nyiukan cai akhirna puluhan kali nyerah eta santri. Ama nepi ka magrib ge asana moal meunang ieu ngalacai kana naon? Kana keranjang mah. Calik cek saha? Cek ieu.
salit santri. Capek henteu? Capek. Ceula atuh nahan. Atos eutna atos. Jadi kumaha cai teh nya moal ka ala aman, moal ka bawah. Nah, sebab make keranjang beuteung nyangsang. Oke. Poe ieu anjeun menang pelajaran deui. Naon pelajaranana? Tingali eta kaayaan keranjang ku hidup. Begitu ditingali ku santri bersih. Keranjang nu tadina kotor jadi bersih. Jadi dina pada anjeun teu bisa mawa cai tapi eta tingali jujukutan kasiram ku anjeun. Taneuh kasiram ku anjeun. Nu kalewatan lempang ku anjeun jadi kasiram. Nu kalewatan ku anjeun tadi mawa cai kasiram jujukutan kembang tutumbuhan makhluk Allah kasiram ku anjeun. Turta eta naon? Eta keranjang teh jadi bersih. Gara-gara anjeun bulak-balik hayuh teu bosan-bosan mawaan cai padahal teu kabawa oge, maka ulah nganggap sia-sia anjeun sanajan anjeun can nepi kana pemahaman kana maham Quran tapi dohir anjeun batin anjeun bersih ku Quran kabawa mulia. Hayang mulia hirup. Hayang mulia hirup. Lamun urang hayang mulia hirup bawa baca Quran di mana? Aya Quran di bumi aya. Jik ulah diengkekeun deui nya punya. Jik ulah diengkekeun deui memeh sare baca Quran. Bade maca Quran moal. Bade moal. Nya geus aya bade mah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.